Kesulitan naon bae bacaan bismillahirrahmanirrahim. Lawang hese dibukana sok bacaan bismillahirrahmanirrahim. Mantap Kaji Pendi pernah harita lawangna dikunci maca bismillah ngencengan. Oregan bismillah ge lain sa bismillah bismillahna. Lamun bismillah make sungut doang mah atuh pamalingan ge bisaeun. Atuh pamalingan ge bisaeun, DPR ge bisaeun maca bismillah. Atuh pan wallahu alam ka ditu nama. Ya pemerintah ge aya ceramah maca bismillah heula ngan nyaho ingetna ka Allah eta bismillah nyaho ingetna. Ka mana? Coba ih pemerintah sia mah jahe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Isuk-isuk dibere nyaho lohor geus eueuh. Maghrib dibere nyaho atuh jam 12 geus eueuh. Eta ilmu bisa kitu ilmu. Lah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Singkat bae ya mah. Tahun 1315 Masehi diangkat Prabu Kian Santang jadi panglima perang. Kulantaran nyana diangkat jadi panglima, nyana neangan musuh di Bogor saha nu jago, di Jawa Barat saha nu jago, di luar Jawa Barat saha nu jago. Bebejalah ka bapana Prabu Siliwangi, abah kula diangkat jadi jelema sebagai panglima perang, asana datang ke saat ieu can nyaho ka getih kula. Hayang nyaho ka getih kula tunjukkeun bejakeun saha nu panggagahna khususna di Jawa Barat, umum nama di Indonesia atau di dunia. Eta bapana teu bisa ngajawab, teu bisa ngajawab. Cek bapana eueuh deui nu panggagahna mah nu mantak anjeun diangkat jadi panglima teh saat ieu mah anjeun nu panggagahna. Eueuh deui. Perang jeung saha bae ge moal aya nu mahi ka anjeun mah. Keur ngobrol kitu jol aya aki-aki. Cek aki-aki teh ulah kitu sebab dunia lain Indonesia doang. Kerajaan lain di Indonesia hungkul. Besi hayang nyaho nu gagah saat ieu panggagahna sadunia eta ayana di Mekah. Ngaranna saha ki? Ngaranna Sayyidina Ali. Barang geus gabejaan kitu les eueuh aki-aki. Nyana terus bae neangan neangan jalan ke Mekah yang kapanggih jeung Sayyidina Ali. Padahal Sayyidina Ali teh kapan geus maot jauh. Iyalah kehebatan Sayyidina Ali karramallahu wajah. Di alam barzah nyana mah bisa muncul. Nyana neangan jalan kumaha carana hayang ka Mekah. Dipapatkeun ilmu na eta mah sarua ilmu eta mah sebab nyana can Islam jeung ilmu nu dicekel ku Haji Pendi. Nah eta babacaanna ge boro-boro urang jin ge teu ngartieun. Eta hebat Haji Pendi. Nu mantek nyana kukula dianggap bisa bahasa eta, bahasa jin, nyana ge termasuk min jumlatihi. Akhirnya dibaca babacaan eta langsung sehiber datanglah ke Jeddah. Begitu datang ke Jeddah, luak liuk tanyain eueuh. Begitu tanyain eueuh ka saha ieu si nanya, katingali di kejauhan aya aki-aki. Diudag ku nyana, barang diudag kebeneran kapanggih jeung aki-aki teh ditanya mirip-mirip jeung anu harita aya di kerajaan. Aki-aki teh asa siga kieu. Lah lamun kurang di dalam meureun siga si eta bae aki-aki teh. Mana itu mah gagah ieu mah wallahu alam. Tah barang nanya aki ari ieu nagara naon? Jeddah. Hei Jidah ke Mekah deket deket. Ke cak aki emang aya naon kula hayang ka pangijung ngaran Sidina Ali bejana pangjagona bener cek ya da. Bisa mun hayang ka panggih lain bisa deui hayu dianter. Nah, lamun aki daek nganter kula bunga luar biasa. Ya anter. Ayo dianter lempang sekitar 50 meter cek si aki. Aduh, hampura jang. Tungket aki tadi tuh diurut ngobrol urang tinggalin, coba pang mawakeun ka dieu, pang mawakeun cepet, lompat langsung aya tungketna di dinya, cabut, dicabut teas sekali, teas dua kali, teas tilu kali, teas kene bae sia tungket aya-aya bae ngahesekeun ka aing, dipapatkeun ku nyana bahasa cuas-cuasna nu tadi teh. Begitu dipapatkeun, ah, diangkat, Masya Allah, lain kaluhur beuki kahandap. Sakali deui angkat make papat anu luar biasa beuki kahandap, katilu kali dienyakeun keluar getih sabulu-bulu. Tidinya nyana ngahulang, si aki datang deui, jang aya tungkedna aya atuh lain diangkat beuki horeng ieu mah tungked meureun jadi ke jero teu bisa kaangkat ieu baki teu bisa kaangkat. Coba ku aki bismillahirrahmanirrahim diangkat jaba bari, Masya Allah, cekian santang babacaan kok aneh, babacaan kok aneh. Cek aki-aki ente boga kesulitan naon bae, boga kesulitan naon bae, bacaan bismillahirrahmanirrahim. Lawang hese dibukana sok bacaan bismillahirrahmanirrahim. Mantak Kaji Pendi pernah harita lawangna dikunci maca bismillah ngencengan. Horegan bismillah ge lain sa bismillah bismillahna. Lamun bismillah make sungut doang mah atuh pamalingan ge bisaeun. Atuh pamalingan ge bisaeun, DPR ge bisaeun maca bismillah. Atuh pan wallahu alam ka ditu nama. Ya pemerintah ge aya ceramah maca bismillah heula, ngan nyaho ingetna ka Allah eta bismillah nyaho ingetna. Ke mana? Ah, coba, ih pemerintah sia mah jahe. Dasar pikiran ka jahe mah. Waduh, dasar pamajikan keur maot geus maot inget ka dinya bae nya. Berarti bener ya mah ya. Tadi di mobil ge cenah kira-kira di Cikarang aya tuh aya mah aya sanu daek. Ya Allah ya Rabb. Nah, bacaan bismillah. Akhirnya nanyakeun manehanna ki baca bismillah eta aya syarat henteu lamun hayang manjur? Aya. Syaratna kumaha? Syaratna kudu maca dua kalimat syahadat. Nah, engke bae heula kita mah urusan maca dua kalimat syahadat, penting kula kapanggih heula jeung Sidina Ali. Hayu, hayu kapanggih jeung Sidina Ali mah hayu. Diajak ku si Aki lempang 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 di jalan aya nu nanya. Cek nu nanya teh, Tuan Ali bunyi di mana? Ah, kaget nyana. Ti anu lempang deui. Kiai dia nu nanya, Sidina Ali di mana? Mun bahasa urang nya bahasa Arab. Ti anu beki beki pertanyaan bae dina hatena asala ieu Sidina Ali heu, asala ieu cek tilu kali jelema nya sasalaman nya nanya nya pelukan. Akhirnya nya nanya ka ieu ye ka nu katilu. Mun cek urang mah ari ieu emang saha nu asli? Ieu lah Sidina Ali. Masyaallah cek nya. Atuh langsung ditangkep. Atuh lain bebe jati tadi. Ngisin-ngisin kula bae. Paingan eta tungked ku kula diangkat teu bisa. Aju ku anjeun mah bisa. Nah, kuari geus kanyahoan bahwa kula Sidina Ali. Ente kan di Indonesia teh ndek neangan jago. Ndek hayang tarung henteu. Boro-boro tarung jeung jelema ngangkat tungked ge geus teu kuat. Tah, jelema arif, wali Allah, kekasih Allah teu kudu gelut dek dakwah teh. Ngarupa ngarupa bae henteu kudu woh, saudara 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 saudara. Atuh, ieu mah ieu, ieu jadi pendi mun dakwah. Lain ngalobaan Islam. Lain ngalobaan, lain lain ngayak, lain yakin ngalobaan lain. Bahkan anak nage arindit. Ayolah, akibat lalagaan dakwah nu asli seperti tadi, bil ahwal, bil af'al, karak bil aqwal. Masya Allah karim. Pas gitulah akhirnya dipeluk, sanggeus dipeluk, kula menta jampe nu tadi. Cek Sayyidina Ali, bisa dibikin jampe nu tadi asal maca dua kalimat syahadat. Ayeuna kaula dek baca dua kalimat syahadat. Sok dibaca, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Beres, langsung berangkat ke Indonesia. Hiber teu bisa lantaran babacaan nu tadi makan babacaan Hindu, kuari makan geus Islam. Kunyana dibaca babacaan-babacaan nu tadi teu manjur. Akhirnya maca bismillah, bismillahirrahmanirrahim, rada hampang, tapi can bisa hiber, rada hampang. Coba Bang Haji bismillah, coba kikituan, coba baca sekali, baca dua kali, tilu kali, dibere cara ku Sidina Ali. Hei, anjeun teh ayeuna geus Islam, deuk hiber ka Indonesia moal bisa make bahasa jeung wirid anu sok dipake ku anjeun. Bacalah bismillah jeung bacalah ieu ye wali bejakeun tanu ieu ye nama. Bismillah na baca 9 kali ulah napas, tambahan baca ieu beureum, sok berangkat. Dibaca sesuai jeung perintah Sidina Ali. Set, datanglah ke Bogor. Tidinya menghadap ke bapakna, bebeja bahwa kaula selama ieu teu aya nang tangan Sidina Ali nu gagah teh ternyata lain sembarangan, horeng gagah teh, gagah zahiran wa batinan. Kula geus asup Islam. Bendulah Prabu Siliwangi. Akhirna indit Prabu Siliwangi. Sanggeus indit, tetep bae anjeunna kan diangkat jadi panglima, terus dakwah, dakwahnya terus ngajakan Islam, ngajakan Islam. Ngan harita aya jelema nu ngomong, Prabu, ari anu Islam mah biasana sok disundatan. Nah, cek badan kula ge inget, kula ge harita ku Sidina Ali disundatan cek nya. Maka wari ente nu paheulana disundatan, mangga disundatan ku nyana. Eh, disundatanna kabeh kabeh set henteu disesakeun jang pamajikanana jeung tunggul-tunggulna bea kabeh. Didinya lah langsung ngagoler bae bae lah atuh kabeh beak. Maka pas di daerah anu disundatan paeh teh, eta teh lemburna ngaranna Islam Salam, Islam Salam, nah atawa Islam Nunggal. Islam Nunggal nu kabelah dieuna, nu kabelah dieuna dibahasakeun ku urang Garut mah Salam Nunggal. Tadi nama Islam Nunggal, kulantaran rada hese dilempengkeun Salam Nunggal. Tidinya Sidina Ali ke Mekah deui, hayang kapanggih jeung Sidina Ali lantaran nu disundatan paeh. Bebeja nyana, Tuan Ali, hampura kula di ditu nyundatan, kok kula mah teu paeh. Ai itu mah paeh, kumaha cara nyundatan? Dibeakeun kabeh atuh, deuleuh heula, deuleuh heula nu maneh beak henteu, henteu atuh ulah kabeh kabeh. Maka dibere cara nyundatan ku Sidina Ali netalah seperti pengkong-pengkong nu baraheula. Akhirnya langsung hiber deui ka Indonesia, kujada disundatan simpreng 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 simpreng. Nah, iyalah sejarah nyundatan. Di samping eta Prabu Siliwangi kaditu deui guguru nyundatan oge guguru-guguru keislaman untuk keyakinan-keyakinan supaya mantap deui. Nyana di ditu diganti ngaranna nu tadina Prabu Kian Santang diganti ku Sidina Ali menjadi Sunan Rahmat. Sunan Rahmat baliklah ke Indonesia. Begitu balik ke Indonesia, manehanana terus dakwah nyundatan, dakwah nyundatan terus. Manehanana bebeja ka bapana Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi diajak Islam tetap teu daek, sekali, dua kali, tilu kali. Ketika Sunan Rahmat keluar, keluar dakwah, Prabu Siliwangi manehanana dengan bahasa manehanana meminta ka karuhuna supaya ieu kerajaan dirobah menjadi hutan. Maka seketika etalah ku embung-embungna asup Islam, Raja Pajajaran dirubah sakicep menjadi hutan. Konon anu kuari terkenal hutan tersebut adalah nu aya di Bogor, ngaranna naon karang Haji Mendi? Nu di Bogor teh nu sok ka ditu ka ditu jelema. Leuweung teh leuweung naon, leuweung naon, lain ya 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 na tuh jebut naon? Nah, wah ya nu di Bogor nu sok rame, Masya Allah teh bukan jasanya naon ya jauh di bejaan. Etalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Akhirnya balik Sunan Rahmat ke kerajaan berubah, berubah menjadi hutan. Nyana mohon ke Gusti Allah supaya bapakna muncul, barang muncul muncul berubah menjadi maung. Nah iyalah nyana dumadeheus ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb, ieu teh maung lain samaung-maung, nah ieu teh abah kula, coba supaya bisakeun ngomong ku Gusti Allah. Maung dibisikeun, dibisakeun ngomong. Akhirna walaupun wujudna wujud maung, diajakan ku Kian Santang nu geus berubah menjadi Sunan Rahmat supaya maca dua kalimat syahadat. Tidinya nyana tetap godeg, tetap godeg, diudag, diudag, ditepak ku Sunan Rahmat, lompat. Begitu lompat terus diudag, lompat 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 dah ke Garut, ke Guha Sancang. Maka cicinglah didinya lantaran aya alamat. Cek alamatna ulah diudagkeun, antep anjeun anjeun bapak-bapak di mana-mana anjeun hayang kapanggih jeung bapak, coba anjeun datang jeung keturunan-keturunan anjeun, datanglah ke Sancang. Maka kuari masih sangar kene mun hayang kapanggih jeung mau datang ke Garut, ke Guha Sancang atau Leuweung Sancang. Ngan ai hese-hese teuing mah atuh jasi eta ge rupana kadang maung ieu, kadang-kadang maung ieu lagi sarua bae. Nah, ieu mah maung tutul beureun. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Akhirnya baliklah Sunan Rahmat ka Pajajaran nu geus berubah menjadi leuweung. Nyana nyokot taneuhna, sanggeus nyokot taneuh dipuateun ke peti sekitar segede kieu petina ye, dibawa ku nyana. Hasil istikharah manehanana, ieu peti nu geus aya taneuhan bakal jadi ciri di mana peti ieu godeg, peti ieu godeg, godeg teh oyag-oyagan robah, berarti kula cicing didinya tafakur sampai maut. Dibawalah ke Gunung Tasikmalaya, ditenden didinya selama 1 minggu, terobah tegodeg. Dibawa deui ke Gunung Cirebon, Gunung Ciremai, dibawa ditenden deui dihareup. Nyana bertafakur ke Gusti Allah saminggu, cicing bae, terobah tegodeg. Dibawalah ke Gunung Suci Garut, ditenden kakarek saeuting doang, ieu geus godeg. Nah, berarti kaula kudu cicing di dirobah godeg teh menjadi godog. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Terus manehanana tafakur, terus manehanana mujahadah di gunung eta, lain berarti can jadi wali Allah untuk terus naikkeun makomnya na, naikkeun pangkatnya na, jeung embung balik deui ka Pajajaran, kerajaan-kerajaan diserahkeun kabeh ka ahli waris anu sejenna. Manehanana mah hirup menyendiri, tafakur euweuh nu nyaho, mujahadah, riyadhah terus di Gunung Suci datang ka maot. Nah, gitulah para jamaah muslimin wal muslimat, cerita asal usul tentang nyundatang. Berkeliaranlah akhirnya guru-guru anu bisa nyundatan asli dati Sunan Rahmat, terus ke Karawang, terus ke Cikarang, terus ke Tangerang, terus ke Serang, terus ke mana-mana. Baheula mah di Sundatan sekaligus sekaligus aya babacaan, babacaan khusus di Sunan Rahmat ti dituna ti Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka maotlah anjeunna di luhur gunung suci Godog nu tadina Godeg, kemudian aslina nyana ngaran Prabu Kian Santang, dirobah diganti ku Sidina Ali menjadi Sunan Rahmat Suci Godog, berarti keturunan Pajajaran. Nah, iyalah anu terus dakwah dakwah dakwah, alhamdulillah Jawa Barat khususna, umumna nyebrang terus ke Lampung, terus ke Kalimantan. Iyalah Sunan Rahmat Suci nunyana mengakhiri hirupna sorangan di luhur gunung. Mantak besi aya di Cikarang kuari anu haju hirup sorangan eta ge buat teuing, ulah sok suuzon meureun nya, eta ge termasuk aya tetesan gede hutang. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lantaran batur kula ge kadang-kadang nu ieu nyorangan nyorangan, kadang-kadang ditanya gitu dek nembalan atuh horenganan teu jauh urusan anak seperti nu tadi. Kayahoan hebat Kanjeng Nabi Musa tarung jeung Firaun berikut rakyatna. Kayahoan Kanjeng Nabi Ibrahim hebatna lantaran boga musuhna Namrud beserta kaum dibelum Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Kanyahoan hebat Kanjeng Nabi Ibrahim teh ketika dek dibelum. Kanyahoan istimewana Kanjeng Nabi Yusuf ketika dileletik diasupkeun ka sumur, dibalangkeun ku dulurna. Eta ketika Kanjeng Nabi Yusuf dibalangkeun ka sumur ku dulur-dulurna, kumaha teh Kanjeng Nabi Yusuf? Kanjeng Nabi Yusuf teu bendu ka dulurna. Coba keistimewaan Kanjeng Nabi Yusuf dasar dijadikeun jelema lur, dulurna ngabalangkeun ka dirina, ngabunuh tatepan maksudna. Apa aya nyungkelik di hatena ka dulur kan henteu? Urang mah pan kakarak teu ditanya bagi ku dulur. Teu ditanya, urang teu ditanya nyaho teu neuleuh nyaho kumangan teu ditanya doang. Boro-boro urang mah dibalangkeun ka sumur atau dianiaya teu ditanya doang. Cek jeung teh. Sarua anak abah. Nyana teu nanya ka aing, emangna Haji Sufyan gitu di Sukabumi. Deh, ku aing geus. Pelabuhan Ratu aing. Nyokot teluh nu panggedena ku aing. Nyungkelik urang mah. Nyungkelik teluh bae lah geus beresan jelema nu kos kitu ieu. Eta urang karak teu ditanya dong Kanjeng Nabi Yusuf atuh henteu dah. Kan mantak aju agung ge eueuh hasud, eueuh nyeri hate, eueuh hikdung unek-unek teu aya. Diangkat dijual jadi abid terus di ka istana malah rindu ka dulurna. Di mana ieu dulur coba eta. Sakitu geus dianiaya diasupkeun ka sumur ku ari aya di istana nyana rindu ka dulur, ai dulur aing di mararana nya hayang amat kapanggih, ka rumah amat jeung deudeuh amat. Deudeuh amat nyana si dalalahar tante aing onam di istana aing nyana dahar tante karunya amat mana aya. Mana aya jelema dianiaya aja kos kitu tuh kayahoan hebat teh pan kos kitu tah. Ya Allah ya Rabbi. Masya Allah matak hese jasa jelema hayang hebat ulah, tapi jelema eta aya bae nu hebat, nu mantak hebat lantaran boga pagawean nu hebat leuwih tibatan batur. Hayang hebat mah cilaka lantaran direka, tapi ketika Allah dek ngangkat hebat liti aya naonan di dirina ternyata boga pagawean anu hebat. Naon hatena ka Allah bae. Nah ilah Kangjeng Nabi teh ya ku Gusti Allah dibere wawasan ke tukang Muhammad sarua jeung kitu. Anjeun dianiaya ku kafir Mekah ngamusuhan umat anjeun teh, ih ulah nyeri hate lantaran nu kamari ieu Nabi Isa memeh anjeun teh kapan dianiaya sampaikeun ka lamun teh ama terbukti pan disalib Kangjeng Nabi Isa teh ngan Kangjeng Nabi Isa na bae diangkat ka luhur langit, tapi pan cukup penganiayaan mah, penggerbegan terhadap Isa, penganiayaan terhadap Isa para ku umat nak lain anjeun bae Muhammad. Nabi Musa dek dibunuh kapan ku Fir'aun teh, terus diteangan ku Fir'aun teh sampai diudag dimusuhan, berarti Nabi Musa lain anjeun bae Muhammad dimusuhan ku kaum teh. Musa anu sakitu gagahna tatap dikejar ku Fir'aun. Nabi Ibrahim Keturunan anjeun Muhammad. Tetep bae dianiaya ku Raja Namrud, dibeuleum. Umat mah kabeh nyetujuan ka keputusan Raja Namrud, beuleum. Eta nu ngaran Ibrahim, lain anjeun bae nu dianiaya. Yunus diusir ku kaumna, datang ka naik kapal digejeburkeun karena dianiaya ku kaumna. Teh Musa eta Muhammad tenang kakara Kangjeng Nabi ijah heuh senang tah teh neuleuh ka ditu teh senang, Masya Allah jah. Kos calon lurah, calon lurah ya 12 belum amat, loba amat nya 12 teh calon lurah. Apa nu menang nama tah hiji tah ulah ceurik tah nu eleh, ulah ceurik begitu aing eleh di situ ge eleh tenang bae, kalem bae. Malah tah lamun 12 kan nu menang nu isin, nu menang nu isin, nu eleh loba baturna tah mah. Atau nu baheula si itu ge baheula menang, si itu eleh dia tuh aing ge eleh eleh bae geus ulah sedih ulah naon. Jadi tenang ke urang mah tuh. Jadi baheula ge kararitu tah ieu kuari kiai teh, kiai tah kiai dianiaya ku kaumna, mimiti diaromongkeun ku kaum sekitarna teh diondang ngariung, ulah diondang kiai eta mah geus ulah berkatna bae deres, berkatna mah aya diondang mah teu deres keneh ka belah dieu mah aya nu ngahasudan geus lah undang ulah berkatan ulah di padeta kokolot ulah kokolot kokolot kos kitu galak ngenaheun karena ceulina wang wing wang segala ngadu kotok diulah, ngadu gaplek segala diulah, kredit segala diulah, geus undang ulah berkatan ulah geus tek. Ji aing sih salah naon cak kiai teh kok jadi kos kieu ieu tah mulai geus salah jana jadi imam bae dedehem bae masyarakat Ipan dedehem malah mah diturunkeun nyana jadi khotib da ge turun turun demo sakumaha demo ka DPR teh eta teh biasa. Tapi tetap introspeksi mah, introspeksi mawas diri aya naon di diri urang ngan emang kos kitu ge bakal terisolir. Nu bener mah bakal terpojok teu di babaturan biasa tah mah kos kitu mentak ulah aneh. Ya, Kangjeng Nabi ditasliyah, dibeberah, disenang-senang dengan cara lain anjeun bae Muhammad anu dianiaya teh baheula ge likulli nabiyyin aduwa. Allah ngajadikeun tiap nabi musuh. Berarti nang Allah teh nu nyieun musuh ge nang Allah. Kama ja'alna haula'i a'da'aka, sakumaha ku Mekah dijadikeun ku kaula sebagai musuh anjeun. Tiap nabi ge ngabogaan musuh nang aing cak Allah. Matak anjeun mah hayu bae dakwah. Ku aing dijieunkeun musuh dek diteuleuh kekuatan kejeng kasabaran katawakalan anjeun Muhammad. Dijadikeun musuhna ku Gusti Allah teh bentukna teh syayatinal insi wal jin, nyaeta setan-setan anu berjenis manusia jeung setan-setan anu berjenis jin anu bakal ngagoda ka Kangjeng Nabi, anu milaraan ka Kangjeng Nabi, anu bakal inkar ka Kangjeng Nabi. Ku Kangjeng Nabi teh dibere ku Gusti Allah teh dibere musuh. Musuhna teh nyaeta setan-setan. Bentukna setan teh aya nu bentuk manusia, aya nu bentuk jin. Jadi bapana setan teh kapan ngaranna iblis. Iblis teh nyieun dua kelompok. Qasama junudahu, anna iblis qasama junudahu qismain. Iblis teh ngabagi dua tentarana, dibagi dua. Faba'atsa fariqan minhum ilal jinni wa fariqan ilal insi. Sebagian dikirim ka jin, arasup nyana ka jin-jin iblis teh. Fariqan, sebagian di ilal insi, arasup ka manusia. Jadi dua ieu bakal teh ieu musuh Kangjeng Nabi teh, aya anu bentukna jin, aya anu bentukna manusia. Ieu lah musuh Kangjeng Nabi. Tetapi lamun nu bentuk jin mah gampang jasa geninganan, sebab Kangjeng Nabi mah asal neuleuh jin bae ndek nyerang ka Kangjeng Nabi, Cukup dengan bahasa a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Tiupkeun ku Kangjeng Nabi. Tuh, kabur jin. Enteng tah mah kos kitu. Bacaan kurang bismillahirrahmanirrahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Tiupkeun, tuh, mental jin. Lamun encan keneh mental keneh, pencet. Pencet geus ku urang. Bismillahirrahmanirrahim, walau kar'an walau qur'anan suyirat bil jibal au qutiat bil ardi au kullima bil mauta balillahu jami'a. Terus pencet kurang. Aduh, ampun, ampun, ampun. Keluar sia. Keluar kula teh. Di mana sia ya? Tangkal caringin. Kunaon sia nya makanya? Aduh, tadi subuh-subuh. Biasanya ya kopi pahit jeung lisong ya Allah. Eh, keluar, keluar. Udah keluar, udah keluar. Ayo kita keluar. Hayang jalan ceuli. Kelos jalan mana ge? Segala jalan ceuli. Kadena ge teh jalan handap sia. Jin mah tolol. Segala jalan ceuli. Pas beres bisa. Gampang tambah urusan jin mah. Urusan jin mah urang perang jeung jin babari jasa sebab melalui babacaan panasnya. Urang melalui babacaan bismillahirrahmanirrahim aya keneh ngajentul. A'udzubillahi minasyaitonirrajim ngajentul keneh bae. Baca deui kurang Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ngajentul keneh bae. Ji beak babacaan aing ieu. Campurkeun horeng lain jin tah mah sial tangkal kadongdong. Dipoles putih dek Agustus goblok ayeuna hanas aing. Geus kaluar kesang tiis. Geus sia borangan bae burung. Masya Allah, ai jin asli mah jin asli. Asal dibaca bismillahirrahmanirrahim ngajauhan. Ngajauhan sok urang lamun keur sorangan we aya pocong. Ulah sieun. Ulah sieun urang boga senjata urang. Bismillahirrahmanirrahim. Ngadeg keneh pocong dinya kakara kikian dong. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tiupkeun. Oh. Rada ngajauhan setik. Bismillahirrahmanirrahim. Deket teh sial. Deket bae. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man dzal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi. Fuh. Aing teu bisa. Siap. Orang nangtangan dina goblok, mending lumpat atuh kos kieu. Aduh, orang jinna leuwih parah tibatan manusia. Nya nama bisa ge tilok di puasaan atuh teu banjur. Ayat kursi tinggal ayat kursi atau meunangna ti tiai Golkar moal manjur. Moal manjur ayat kursi nama akur ngan meunangna ti kiai Golkar moal manjur bae. Daek salamet bae moal manjur. Moal teman sebab naon merena aya kepentingan teu ikhlas. Kata dina kapan dek mere sabaraha sia transaksi kiai Golkar papan kudu aya kontrak politik pan nya mah. Nah, gampang lah hai jin mah dek bentuk kumaha bae ge. Geus puguh ka Kangjeng Nabi Tuan Syekh Abdul Qadir keur zikir jol jin tampiling ku Tuan Syekh Abdul Qadir bismillahirrahmanirrahim jager indit. Imam Syafi'i keur zikir la ilaha illallah la ilaha illallah jol waalaikum salam. Tadi jawab gitu assalamualaikum. Tadi jawab ku Imam Syafi'i diuk sorangan. Kunaon teu dijawab? Teu nanaon cek Imam Syafi'i. Bau teu jeung kula nyaho aing ka sia. Saha? Sia iblis tok ku Imam Syafi'i. Buat. Aduh cek buta. Mantak mun urang kapanggih jeung iblis nu buta eta tah. Datang ka aku ari buta. Jaga berarti Imam Syafi'i teh. Tah babari jeung jin mah. Ngagoda dek kumaha bae ge babari. Nah, justru nu hese teh ieu lamun setan asup ka manusia. Ih, cara asup ka Abu Jahal, cara asup ka Abu Sufyan, cara asup ka Ki Aswad, cara asup ka nu tadi teh tokoh-tokoh teh eta teh kaasupan iblis. Sehingga nyana wadiun dakwah nentang ka Kangjeng Nabi aya iblisan di jerona. Nitahan ulah iman ka Kangjeng Nabi iblis, jadi hakikat manusia mah nyana teh pasti nama iman. Nu mantak jana haju ngalawannya ka Kangjeng Nabi, iblis asup ka dinya. Tah iyalah syayatinal insi wal jin. Ulah cek iblis teh jero hatena, yuhi ba'duhum ila ba'd. Nyana iblis anu geus ngancik ka jin, iblis nu geus ngancik ka manusa, kuari geus berbentuk manusa, aya iblisan di jerona, aya setanan di jerona. Yuhi ba'duhum ila ba'd. Nyana ngabisiki, ngawaswaskeun, mere caritaan sebahagian ke sebahagian deui, zukhrufal qaul, karena ucapan-ucapan anu indah, anu disipuh, nu dipapaesan, anu ngeunaheun kadengena tina berbagai ucapan-ucapan anu mengenai kebatilan, ngeunaheun kadenge nama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damang kiai? Alhamdulillah. Tara ka mana-mana emang kiai? Henteu, henteu ka mana-mana. Urang lamun nyaritakeun nagara kiainya rarusak jasa mun. Emang kuari mah tah kiai ieu mah kan tanggung jawab urang. Lamun lain kiai saha? Ieu mah kan tanggung jawab negara, negara urang, nu ngeusi adalah urang, berarti nu tanggung jawab urang kan. Otomatis kan urang kudu nyieun partai. Kalangan-kalangan urang batur Kristen geus boga partai, Buddha geus boga partai sorangan, nasionalis geus boga partai, tinggal Islam nu can boga partai. Nah, ieu urang kudu nyieun partai, ngan ai urang mah pan jelema leutik. Alhamdulillah, tokoh-tokoh urang di luhur geus nyarieun partai. Tah ieu teh kuari mah geus aya disadiakeun partai Islam. Nyaho teu kiai? Enca PKB ngaranna. Muhaimin tetep pimpinan anak buah Gus Dur. Geus urang mah mendingan ngadukung eta demi untuk perbaikan negara. Tanpa didukung ku urang negara ngeun kumaha ieu? Ih, ngabutuhkeun tokoh-tokoh ieu mah. Geus urang mah lillahi ta'ala. Allahu akbar. Geus tah ieu mah kula mah geus sakieu bae heulana ngobrolnya panjang-panjang ke ka dieu deui ka kula. Geus, assalamualaikum. Santai ala kadar jang kiai tah. Insyaallah dibuka teh lumayan 2 juta. Lumayan. Menang 2 minggu. Waalaikum. Waalaikumsalam. Disambut geus. Eh, mangga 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 calik kamari mah cicing we disambut. Sial. Calik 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 calik. Aduh, damang ge damang alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah kiai loba musyawarah musyawarah ya para sultan-sultan di unggal provinsi, Masya Allah, alhamdulillah. Ieu mah urang mah di Banten bae lah, kiai anu geus gerak, kiai anu geus gerak, kiai anu geus gerak. Lamun datang ka kiai henteu gerak ieu eleh urang teh berarti teu berjuang, sedangkan berjuang bagian daripada Islam. Wah, zukhrufal qauli yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qaul. Ih, bahasa ngeunaheun jasa, Masya Allah. Geus batur mah make duit kiai, urang mah ulah ulah make duit, urang mah berjuang teh karena Allah bae. Lantaran negara urang lamun henteu diperjuangkan melalui partai, melalui pengajian mimbar-mimbar bae mah deuk saha atuh nu ngondisikeun birokrasi na nu puguh teh deuleu batur mata melalui birokrasi. Kristen nu mantak hebat sote geus aya di tubuh pemerintah, Buddha nu mantak hebat sote ngabangun ieu ngabangun itu geus aya di tubuh pemerintah. Cara PKS kamari nu dibawa ku kentongna Lutfi Hasan eta teh kapan aya di pemerintah sehingga bisa ngarobah aturan-aturan Sunni jadi aturan manehanana urang ulah eleh. Nah, ieu perlu dukungan para kiai, terutama kiai ieu mah kudu hudang ieu mah. Lamun teu hudang cilaka ieu mah nagara urang ieu mah. Kiai bener oge nya itu dibenarkan. Yuhi ba'duhum ila ba'd. Yes, gitu baik kiai engke ku kula dikondisikeun kiai teh ieu urang musyawarah. Di mana musyawarahna? Ieu mah ndek di mana bae ge masalah, ngan ieu mah kuali geus musyawarah, geus mupakat musyawarahna di dinya di nelayan. Oh, masalah tah mah. Ya ieu mah ngan sakadar musyawarah doang jeung para syaitonir rajim. Dijemput gak dijemput, dijemput kiai. Pokoknya yang aya di imah deui bae. Iya tuh pan kula mah di ditu teu bisa ku ulah kieu asal kehadiran ge barokah. Kehadiran doang barokah. Kieu mah datang diuk doa geus sakitu. Ih, ngadoa ge teu bisa teu kudu ngadoa, diuk bae. Kiai mah asal hadir bae ge geus berkah bae, pokona mah forum lamun aya kiaian berkah. Yuhi ba'duhum ila ba'd. Eta teh aya jurigan. Eta aya jurigan bego. Aya jurigan tah nu kos kitu tah. Tikem haba. Tapi pangeuna aya yuhi ba'duhum ila ba'd. Bu kiai atuh lamun urang cicingan riweuh ieu. Sakieu ge urang teh cicingan riweuh. Komo lamun cicingan henteu berpikir kieu si kiai teh kamari ge dicarekel ku nyana jakara korupsi. Dia tuh pernah ngunggulkeun nagara. Aing geus baja geus bae nyabat tilok mere tilok. Kok ieu urang haju ka babawa kieu teu pikiran kos kitu henteu tah si kiai teh. Lantaran apa ngeunaheun omonganana, Masya Allah, tanpa didukung ku kiai mana bisa sih nagara beres? Teu bisa. Ai kitu mah geus didukung ku kiai jadi suara mayoritas. Bah, da kumaha ge kiai pokona mah ngeunaheun. Engke kiai bila perlu mah jadi penasehatna. Geus ngeunaheun jasa engke kukula diajak geus ka istana ka ditu. Istana mana meureun? Nelayan bisa meureun. Atau nelah. Jadi bawa ka ditu kiai deuk dibawa ka istana ka ditu, pugu calana ge teu boga, sepatu teu boga, deuk engkeuy-engkeuy ya make samping poleng ka ditu. Paling ge datang ka pintu hekna, "Eh, ini orang Sumatera pedalaman. Tidak boleh masuk." Aduh, Masya Allah karim. Ngeunaheun jasa. Tarolah nu datang politikus deui mah politisi nyana henteu kabitaeun. Lantaran hatena masih kene teger. Make kiai nu datang. Nu geus mukholid. Anu geus hebat nyatu jeung urusan-urusan kenegaraan. Datang kiai, Masya Allah karim, sorban ge ngambai ka handap. Euy, susurna ge geus lain salat ge dicekelan bae malah mah di kieu-kieu bae. Keur lain salat ge, keur salat mah tilok make susur. Tapi keur namu nyusur bae alabatan urang Jidah. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب. Fakhalafa maka datang sebagai pengganti min ba'dihim sabada para Yahudi Yahudi, khalfun jalma-jalma anu ngagantian bapa moyang mayane generasi-generasi kadieuna sebagai penerus warisul kitab anu ngawaris kana Taurat. Nyana ngomongna nyekelan Taurat di Yerusalem, nyana ngomongna nyekelan Taurat di Israel, nyana ngomongna nyekelan Taurat di berbagai negara Yahudi teh nyekelan Taurat ngomong nama sakumaha Nasrani nyana ge nyekelan Injil ngomongna karitu generasi-generasi. Ya'khuduna 'arada hadzal adna, anu nyana nyarokot kana banda-banda ieu nu hina. Padahal mah jelema lamun nyekelan kitab Taurat nu asli kudu anti dunia, jelema lamun nyekelan Injil nu asli kudu anti dunia, sakumaha jelema nyekelan Quran nu asli kudu anti dunia. Tapi ieu mah nyana ngomongna generasi penerus kami tetap nyekelan kitab Taurat, tetapi kunaon atuh nyana mak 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 korupsi, nyana nu ngayakeun riswah sogok nyogok, nyana nu ngayakeun. Padahal nyana ngomong kamilah pewaris nenek moyang kami nyekelan kitab Taurat. Apakah kitab Taurat ajaran Kangjeng Nabi Musa seperti eta? Teu. Nyana ngomong kami pewaris Injil. Kunaon atuh kuari maling nyana, korupsi nyana, mabok nyana, riswah sogok menyogok nyana. Masyarakat anu dicokotan teh duitna naon kadang-kadang? Pajak nyana. Apakah dina Injil aya aturan kos kitu? Teu aya. Bohong. Ajaran Allah maka kabeh ge sarua jeung dina kitab Al-Qur'anul Karim. Ieu keur carita Yahudi anu pewaris Taurat, carita Injil pewaris Kangjeng Nabi Isa alaihissalam, Nasrani pewaris Injil. Sarua urang ge ngaku nyekelan kitab Al-Qur'anul Karim, tapi maling aya di urang, sogok aya di urang, riswah-riswah pajak aya di urang. Ieu geus sakadar ngomong ngabau-bau sungut doang nyekelan Al-Qur'an. Warisul kitab, pewaris Taurat, ternyata teu akur jeung aturan Taurat. Warisul kitab nyekelan Injil, ternyata teu akur jeung aturan Injil. Warisul kitab nyekelan Al-Qur'an, ternyata teu akur jeung eusi kandungan Al-Qur'anul Karim. Ya khususna para Yahudi Yahudi, Masya Allah Karim, nyana nyokotan kahinaan harta-harta banda bari katololanana nyana ngomong kieu. Wa yaquluna sayughfaru lana, kami mah sanajan nyokot duit negara, kami mah sanajan sogok menyogok, kami mah sanajan nyokot pajak eta teh sayughfaru lana ma fa'alna, kami mah bakal dihampura ja pewaris kitab Taurat. Sangeunahna bae, sangeunahna bae. Nasrani ge kitu keneh maknya, kami mah sanajan zina, sanajan maling, sanajan mabok, sanajan sogok menyogok, sanajan pajak sayughfaru lana, komo kami mah dosa bisa dibeli, ditebus. Mana aya sih dosa ditebus? Ngeunaheun amat dosa bisa ditebus. Nu sugih mah atuh bener moal ka neraka. Isa ngeunahna nyana ngomong keun eta Yahudi Taurat, keun eta Nasrani Injil. Ieu deui Al-Qur'anul Karim pipilueun jelema nyekelan Al-Qur'an, Masya Allah Karim, dibaca Al-Qur'an jangan rasa warisul kitab, dimusabakokeun Al-Qur'an jangan rasa warisul kitab, diartikeun Al-Qur'an jangan rasa warisul kitab, dibaca komo bulan puasa mati isuk datang ke sore, ti sore datang ke isuk jawarisul kitab. Tapi ternyata horenganan nyana nyana sekedar nyokotan barang hina, dimusabakohkeun ge lain jang nanaon, nyokot pialana, jurina ge nyokot si etana kabeh kuari mah. Quran teangan sakadar dipamerkeun tetapi teu dipake, tetep bae pajak tinggal pajak, sogok tinggal sogok, korupsi tinggal korupsi. Naon hartina warisul Quran? Iya Yahudi nyana ngerasa pewaris Taurat tapi teu akur jeung aturan Taurat, bahkan ngomongna deui sayughfaru lana, bakal diampura kami mah. Sangeunahna bae sanu kampura. Bahkan wa iyatihim maradum mithluhu yakhudhu, lamun datang deui ka manehna banda-banda dunia anu hina model nu tadi, tetep bae dicokot deui nya. Geus boga kuari mah 100 juta, aya deui hancenganeun 100 basi kada dicokot nyana. Geus boga samiliar kuari teh, aya deui anu mere nu nyogok samiliar, dicokot deui bae nyana. Padahal mah korupsi teh geus satriliun, aya deui liang jang korupsi satriliun, dicokot keneh bae nyana. Kuari mah pajak nyokotan dina pajak teh geus aya saeuheuh, masih keneh nyokot dua euheuh keneh bae. Teu kumaha coba? Wa iyatihim aradum mislu yakhudhu. Orenganan eta geus aya dina Al-Qur'an, geus ngajelaskeun kos kitu, ulah kaget. Pajak nu aya di Indonesia boro-boro sa Indonesia, sa Kabupaten Tangerang ge wallahu alam aslina sabaraha disetorkeun nama sakean sabodo kumaha nyana bae. Saenggeusna aya sekian 4 koma T, 4 T koma sekian, 5 T koma sekian, tapi nu di bangkuna sabat kumaha nyana bae. Encan deui korupsi-korupsi tina proyek-proyek lain di Tangerang bae, Serang, Pandeglang, sakuliah Indonesia nyana geus seubeuh sabenerna 10 triliun, tetapi aya deui masih keneh korupsi keneh bae. Koreng geus aya di dieuna Yahudi mah kos kitu. Pan nyana mah lain Yahudi, nyana ngekor ka Yahudi. Wa iyatihi maradun mislu yakhudhu, kitu bae terus. Tah nu mantak kuari urang neangan kiai nu pinter ambalayah lobana, tapi coba neangan kiai nu embungeun disumbang ku pamarentah, tah eta kiai nu asli mah. Aya cenah di lembur nyana mah telok disumbang nyana mah teu kapake. Sakali dia disumbang minta deui nyana mah. Sia eta. Iya deh. Neangan nu baca kitab jago loba, neangan anu nyaritakeun urusan hukum ambalaya, coba neangan anu embungeun dibere ku pamarentah, tah eta mah hiji. Eta mah hiji. Asal kiai embungeun dibere ku pamarentah, eta tuturkeun. Lamun kiai mundakeun dibere ku pamarentah, ulah dituturkeun. Sakitu bae geus. Kamalacin sia kajian kumaha ge. Ulah sok kitu cenah kiai, sombong amat sih kiai. Ih, sok sembarangan bae. Pacar namanya naga truk dibere meureunana. Aing mah dibere ge saeutik. Aja ditarima ku ditarima. Aja dahar ku kiai, urusan aing tah mah. Tarakeun ka sisi-sisi ke belah dieu. Coba ge saha nu sok ngadaharna sia eta keneh bae. Ji embung ieu mah kajian ku kumaha ge. Sebab naon? Isin ka Allah. Engke kumaha mun ditanya ku Allah. Sebab naon? Eta pajak. Pajak adalah getih masyarakat, nanah masyarakat. Manya kudu nguyupan nanah jelema. Tih nu mantak diaji Al-Quran, diaji kitab hadis Kangjeng Nabi. Beuh, pohar hebat jasa. Urang mun ngadengekeun mustalahat hadis teh jago jasa, mustalahat tafsirna hebat jasa. Urang nyaritakeun fikihna beuh, usul fikihna jamul jawamaina hebat jasa. Asbah wan nazairna hebat, tapi nyana dupak di duit pamarentah. Hei, nonsen. Tuh nanaonan nu kos kitu. Masya Allah. Tah, ieu Yahudi orang nu kos kara itu mah. Taurat dicekel nganggap yana pewaris Taurat, tapi dipake neangan barang nu hina yana dunia geus aya ge manehna tetep bae nyokot deui bae ngomongna lamun diomong sayuk parulada bakal dihampura. Masya Allah karim harapannya na magfirata dihampura padahal wahum aiduna ila ma falu terus-terusan manehanana musirruna alaih terus bae padahal mah nyana nyokotan dunia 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 dia padahal mah walaysa fit Taurati wa'dul magfirah mal israt. Oh, saeutik-eutik acan perjanjian dina kitab Taurat bakal dihampura lamun nyana netepan kana nyokotan dunia melalui kitab Taurat. Eueuh ti dituna nyokotan riswah sogok menyogok eueuh tina kitab Taurat. Nah, nyokotan pajak eueuh tina kitab Taurat. Nah, nyana ngomong bakal dihampura padahal laisa fit Taurat wa'dul magfirah. Eueuh saeutik-eutik acan janji hampura bari nyana netepan kana salah kitab Taurat. Alam yukhadh alaihim mitsaqul kitab, apakah henteu dicokot istifham istifham takriban geus alaihim paranehanana mitsaqul kitab janji kana kitab Taurat. Manehanana kapan nyaho jeung geus berjanji bapa moyang baheula nyana teh apan ngaroromong tina perjanjianna alla yaqulu 'alallahi illal haqq. Nyana mah moal ngomong ka Allah Subhanahu wa taala kecuali anu bener, kecuali nu hak. Nyana ge geus ngaromong ka karitu baheula bapa moyangna. Wa darasu ma fihi, nyana teh geus mararaca kana naon isi kandungan kitab Taurat, tapi palima kadzabu alaih, kunaon nyana ngabohongkeun make jeung ngomongkeun bakal dihampura ieu sayuk parulada padahal nyana netepan kana dosa. Ya wa darul akhiratu, desa akhirat, kampung akhirat, khairul lil ladzina yattaqun, lebih bagus ka jelema anu sieun kana paharaman. Eta teh haram sogok menyogok. Urang inget darul akhirat embung. Eta teh haram lantaran eta teh korupsi embung. Eta teh haram eta teh lantaran pajak embung. Mun inget ka darul akhirat khairun, nyana teh moal daek ngadahar duit nu haram. Afala yaqilun, apakah nyana teu berakal eta kiai-kiai? Apakah nyana henteu ngarti eta DPR DPR? Apakah nyana henteu paham eta pejabat-pejabat padahal eta haram kok terus bae? Coba bacakeun di kitab tah tangkorak DPR baca ku sia goblok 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 goblok. Tah pemerintah baca ku sia tah aing mah ieu supaya si ulah ka neraka. Baca ku sia tah. Afala yaqilun sia gablek akam teh si tolol. Tungtung urang ribut bae jeung nyana Pak. Lain nganasehatan ribut silih teluh bae ulah pud dedang bae pud. Atuh maksudna sabangsa ieu. Nasehatan ku geus kabehan gitu. Sugan teh mah bakal na kiai jadi bupati teh bisa nganasehatan minimal jang dirina horeng katangkep jana kuari masantren. Sugan teh mah kiai jadi DPR sugan teh mah bisa nganasehatan umat minimal jang dirina horeng nyana ambalayah kabelah dituna. Quran aya di otak nyana, kitab aya di hate nyana, segala rupa aya di otak nyana. Tapi nyana teu make persis kos Yahudi anu warisul kitab. Nyana ngawaris kana kitab Taurat bari dibaca ku nyana, bahkan didengung-dengungkeun ku nyana, tapi nyana tetep bae maksiat dengan bahasa sayuk parulana bakal dihampura. Enak aja lu. Je, urang ngomong ke DPR, "Hei Pak, atuh langsung membilang kayak dihampura Gusti Allah mamah roman." Enak aja lu. Je, cak pemerintah dam kayak urang geus geus pensiun mah urang geus minta hampura aku. Be, enak aja lu. Gua tabok lu. Ngomong sangeunana sayuk parulana, sayuk parulana, sayuk parulana. Hihi, deleukeun. Emang catatanana. Rokib Atid kinca katuhu bakal nyatet sing hade sih. Masya Allah. Nah, iyalah jang ukuran urang sing hade, ulah nuturkeun Yahudi. Urang geus jauh perwatakan Yahudi, nyana ngaku sebagai pewaris kitab Taurat, nyana maca kana kitab Taurat, berjanji dina kitab Taurat manehanana. Tetapi manehanana anu mengingkari kitab Taurat. Cak dina kitab Taurat ulah maling, nyana maling. Cak dina kitab Taurat ulah mabok, nyana mabok. Cak dina kitab Taurat ulah zina, nyana zina. Cak dina kitab Taurat ulah pajak, nyana pajak. Cak dina kitab Taurat ulah sogok menyogok, nyana ngalaksanakeun dengan bahasa sayuk parulana. Gerak ka akhirat dibelem nyana. Ulah nyana bae penginjil sarua, ulah nyana bae pengquran ge sarua bae. Quran kuari dibaca, Quran kuari dihartikeun, Quran kuari dicarita-caritakeun, tapi teu dipake naon hartina. Iyalah bakal ingatkan, wadarul akhiratu khairul lilladzina yattaquna afala ya'qilun. Kampung akhirat leuwih bagus pikeun jelema nu sieun kana berbagai perharaman-perharaman. Tah ditadakeun ku Gusti Allah, boga akal henteu sia? Lamun boga akal, jauhan eta haram. Lamun sia boga akal nu sempurna, jauhan mabok, jauhan zina, jauhan maling, korupsi, jauhan pajak, jauhan sogok menyogok, aman tidinya, aman jaga di akhirat. Mudah-mudahan urang kabehan bisa maraca Quran, getol malaca Quran, getol ngamanaan Al-Quran, getol make Al-Quran, sehingga urang diamankan ku Gusti Allah di dunia wal akhirah. Urang doakeun negara urang, mudah-mudahan negara urang tentrem, jalalujur jeung araradil, maraca Quran pejabatna, ngahartikeun Al-Quran pejabatna, make Al-Quran pejabatna, sehingga di akhirat sarua menang perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati Ummul Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Setelah kita selesai doa, jabatan tangan rapi, manehanana siap berjabatan tangan. Sekali deui kadeleuna jelema biasa, padahal di luar biasa. Sallallahu ala Muhammad.